Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Eling eling dulur kabeh, ibadah ulah campole, berang peting ulah wele, bisina kaburu pae, sabab urang bakal mati, nyawa dipundut ku Gusti, najan raja Nyakrawati, teu bisa nyingkiran pati, kara sana keur sakarat, nyerina kaliwat-liwat, kana ibadah liliwat, tara ngalakonan sholat, kaduhung liwat kalangkung, tara nyembah ka yang agung, nyeri sakarat kalangkung, jasadna teu bisa embung, urang bakal dilungsur ku sifat nu maha ghafur, malaikat nu ngalungsur, aduh abdi palaur, Masya Allah mata kelar, di hebat kaweh gelar, tina pakuburan ngencar, karumpul di alam mahsyar, henteu aya iuh-iuh pikeun urang tempat nyuuh, salawasna ge pake nguping neraka ngaguru, awak urang dirangsadan, henteu boga papakean, gawe ngan ider-ideran, neangan anu nulungan, tuluy sadayana jalma, mapai cukang titincakan, cukang lembut batan buuk, seukeut alah manan pedang, ngaleuy geungkeuy ngamandaleut, lempang nararampayakan, poek mongkleng buta rajin, poek alah batan peuting, sakabehmu minarangis, ku sabab ngarasa inggis, ku malaikat disentak,
atuh manehna teh nyeblak. Ayu dulur sadayana geura sadar sadayana urang pasti bakal maot ngarandapan sadayana. Aduh indung aduh bapa sugan teh ngan ukur beja ayeuna mah teu sulaya pahla siksaan aya. Aduh indung aduh bapa hutan kieu karasana jadi jalma nu doraka kudu asup ka neraka. Elingkeun ieu pitutur kasa kabeh dulur-dulur elingkeun siksaan kubur